wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadika laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu. Allahumma shalli ala Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyi ummi wa ala alihi washabihi wasallim. Khairul hadisi kitabullahi wa khairul huda huda Muhammadin wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin. Qala rabbi sholli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassholihina wa hasuna ulaika Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa harra fasadu fil barri wal bahri bima kasaba sayyidin nasi liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yazidun. Faqala idon fi ayati wa bismillahirrahmanirrahim. Waladzi khalaqakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa yuhyikum tipang summa litablugu asudakum summa litakunu suyuhan wa minkum may yutawaffa min qablu wa litablugu ajalan musamma wa la'alakum taqilun. Dipayun ka para iwan pilih sadayana nu dipusin ka di Allah. Alhamdulillah pada sang irodatna Allah wang sadaya tiasa ngampa dina tempat mangga wang sami-sami wang panjangkeun puji cenah syukur kadat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sang salam mangga wang sami-sami wang curah limpakeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa keluargana para sahabatna para tabiin tabiutna dugi ka urang sadayana mudah-mudahan kang sadayana kang sapatu isma di anjeunna di yaumil jajah wa hisab amin ya Allah ya. Para iwan pilih sadayana berbicara tentang informasi anu tiasa dipecanteng, berbicara tentang informasi anu kurang sadayana wajib kedah diimani ketika Allah ngadau di surat 30 Ar-Rum ayat 41 bahwa alam dunya dina ieu waktos tos laruksak, alam dunya dina ieu waktos tos kacau balau. Anu mana so Allah di surat 30 Ar-Rum ayat 41 bahwa ruksakna alam dunya disebabkan karena perbuatan jalmi. Sudah diuningakeun jalmi tos laruksak ku zaman ayeuna teh anu mana bakal nyebabkeun ruksakna alam dunya. Karena posisi jalmi anu ruksak upami kedah diuningakeun berarti si jalmi teh aya cicing dina suatu wadah anu ayana dina laknat Allah. Karena berbicara tentang wadah bakal aya dua, anu kahiji nyata wadah anu aya dina laknat Allah, anu kadua nyata wadah aya dina rahmatna Allah. Wadah anu aya dina laknatna Allah nyata wadah anu eueuh akan napi anu teu aya dina ridona Allah, anu moal aya dina maghfirah Allah, moal aya dina syafaat Allah upami laknat mah. Jadi jalmi-jalmi anu tos ngalaruksak alam dunya cicing nate dina wadah aya dina laknat Allah. Dugi ku Allah jalmi-jalmi anu cicing dina laknat Allah, jalmi-jalmi anu tos ngaruksak alam dunya so Allah di surat 2 Al-Baqarah ayat 7 khatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim. Ku Allah bakal ditutup dina sagala rupina. Maka amalana bakal ditampi dugi ka doana pun moal dijabah ketika jalmi aya cicing dina laknat Allah. Di antawisna nyata jalmi-jalmi anu cicing dina laknat Allah, jalmi-jalmi anu geus laruksak dina sagala rupina di antawisna anu kahiji arabtumullaha walam tu'adu haqqahu. Loba anu mengenal Allah mun tapi henteu menunaikeun dina hakna. Jadi loba anu wau ka Allah mah hampir sadayana jalmi memahami tentang redaksi ayat 5 hiji ada ayat 5 genep bahwa sadayana jalmi sadayana manusia diciptakan ku Allah teu aya sanes nyata visi misi tujuanna nyata kamu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Loba nu wawuheun mah ngan cuman teu tunai dina kewajibanana. Dugi upami gambaranna mah
gambaran dina surat Ummul Kitab atanapi Al-Fatihah loba nu dibalalikeun iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Loba anu menta hakna da tapi henteu tunai dina kewajibanana. Saeutik-saeutik loba hayang menta ka Allah bahasana wayat tahidu mayung piku kabating naro hayang deukeut jeung Allah da tapi henteu tunai dina impakna, henteu tunai dina salatna, henteu tunai dina thalabul ilmina. Jadi gambaran nama upami jalmi anu ruksak jalmi anu aya dina laknat Allah anu pertama nyata arabtumullaha walam tu'adu haqqahu. Loba anu wau jeung Allah da tapi henteu tunai dina kawajibanana ngabakti taat ka Allah Subhanahu wa taala. Kami berbicara tentang ayat kauniyah, berbicara tentang ayat bukti anu bisa kurang ditempo, disaksikeun, termasuk bisa jadi jalmi-jalmi anu aya dina laknat Allah tapi jalmi-jalmi anu ngaruksak alam dunya diri pribadi orang sadaya. Salat teh wajib loba ditinggalkeun, nuntut ilmu teh wajib da tapi loba ditinggalkeun, infak teh wajib da tapi henteu loba nu teu tunai bisa jadi. Anu kadua nyaeta jalmi-jalmi anu menang laknat Allah, jalmi-jalmi anu disebutna tukang ngaruksak alam dunya, qaratum kitaballahi walam ta'mau bihi. Loba anu maca kitab Allah da tapi loba anu maca kitab Allah tapi embung ngalakukeun isina. Berbicara tentang lingkungan. Loba jalmi ayeuna teh nu dibacakeun ayatna teh. Sampai ke anu cerik teh sampai ke nu sagala rupi tetapi ketika berbicara tentang isina loba jelema anu nolak. Hampir di setiap majelis, hampir di setiap pengajian di mana-mana dalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin bahwa Al-Qur'an adalah sebuah aturan anu bakal ngajadikeun ngabentuk si jelema janten jalmi anu takwa bahasana hudal linnas. Bahwa Al-Qur'an adalah sebuah petunjuk manusia. Loba anu macakeun eta tapi dina pada buktina mung dina ngalakukeun isina. Dina pada buktina patoja iya dina aturan Allah. Ieu gambaran jalmi-jalmi anu ngaruksak anu katilu nyaeta mana ieu bicarana. Loba anu wau jeung Allah tapi teu tunai dina kewajibanana atanapi hak Allah teu ditunaikeun da kewajibanna teu dilaksanakeun. Anu kadua nyaeta loba anu macakan Al-Qur'an tapi ya upaya punten bahasana jalmi anu dilaknat lain jalmi anu maca Al-Qur'an tapi teu wahu isina tapi jalmi anu maca Al-Qur'an embung ngalakukeun isina bahasana ye. Pinten nya aya anu teu wahu jeung aya anu embung. Jadi anu jalmi anu dilaknat mah nyaeta qaratum kitaballahi walam ta'malu bihi. Loba anu dibaca hungkul Al-Qur'an teh tapi embung ngalakukeun isina. Jadi akhirna bakal kengeng laknat Allah. Anu katilu nyaeta ida itu madawat syaiton wa wafaktumuhu. Loba anu ngaku musuh jeung iblis atanapi setan tapi mengikuti kana tuntunanna atanapi ajakanana. Loba anu musyrik teh ku Allah teh dipereta teh pagawean setan, jinah, maok, mabuk pagawean setan. Nyaho kabeh oge tapi milu keneh. Kami di suatu Al-Baqarah ayat 208 mah nyaeta wala tatabi hutuwati syaiton innahu lakum adu muin bahwa setan teh ada musuh anu nyata tapi pada buktina dikekepan. Pada buktina dikaleng, pada buktina nuturkeun kana ajakanana. Loba jelema anu Islam kitu teh. Ongkong ngaku wala tatabi hutuwati syaiton musuh jeung setan tapi pagawean setan, ajakan setan dituturkeun. Gambaran dina lingkungan orang sadayana loba jelema anu ngaku Islam, loba anu mabok, loba anu jinah, loba anu musyrik, loba anu nipu, loba anu ngabong, loba anu ngabunuh. Jadi gambaran dina ida itu ada watai syaiton teh bohong teh. Setan dek dijadikeun musuh teh. Pada bukti nama setan teh dikekepan. Diayomi. Komo gambaran loba jelema anu make kubang, setan teh disubuhan kan. Menyan make naon. Pama sawalo wala tatabi utuwatis syaiton. Nu namina setan mah musuh anu nyata anu bakal nyilakakeun urang sadayana. Maka jalmi anu pantan anu urang sadayana teh nu sok nuntut ilmu, jalmi anu sok milu nuturkeun setan oge lamun dina pada buktina mah mengakui bahwa setan teh kudu dimusuhi, ayeuna namina dimusuhi kudu dijauhan, kudu diparangan. Tah eta maka bakal
laknat Allah teh bakal ditumibakeun we kanu jalmi-jalmi anu siap ngikuti nuturkeun nangkep anu milu kanu ajakan setan. Anu kaopat nyaeta ida itu hubah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taraktum napaha loba anu ngaku cinta ka Rasul tapi ngewa kanu tingkah laku jeung sunah Rasul. Eta anu bakal menang laknatna Allah teh. Loba anu mengakui cinta Rasulullah sampai ka dinyanyikeun sampai ka sagala rupina, tapi kalakuan jeung ibadahna dina sunahna patojaiyah jeung anu dicontohkeun para Rasul. Jadi ketika Rasul kul in kuntum tuhibunallah, ketika Rasul diikuti lamun kuang sadayana berarti Rasul teh ku Allah ketika diikuti kuang sadayana cekap sagala rupi anu ku Rasul dilakukeun geus meunang ampunan jeung cintana Allah tong ditambahan deui. Jadi Rasul sagala rupi aktivitasna sagala rupi ibadahna atau cekap kenging cintana Allah atau cekap kenging ampunan Allah tong ditambahan deui entong. Rasul uswah kuduan anu tos sampurna. Jadi dinu ieu waktos mah loba anu ngaku cinta Rasul, mun tapi kanu sunah alim. Termasuk bisa jadi kanu sunah Rasul teh upami berbicara di nanti meumpeng pamaget keneh bahwa upami sunah Rasul teh 1 2 3 4 bisa jadi begitu urang ge. Apa 1 2 3 4? Tadi lagi SSB mah. Jadi bojo teh tiasa 1 lamun mampu 2 lamun mampu 3 lamun 4 lamun mampu 4 henteu mampu kudu 1 henteu mampu tinggalkeun kan gitu bahasana. Mut'ah bahasana mah. Jadi gambaran teh dinu kaopat ida itu menghubah Rasulullah wa taraktum nata loba anu ngaku cinta Rasul tetapi ngewa anu sunah Rasul. Teu masuk dina pembentukan akidah, dina pembentukan syariat, dina pembentukan akhlak. Anu kalima nyaeta jalmi-jalmi anu aya di laknat Allah, jalmi-jalmi anu tukang ngaruksak alam dunya. Anu kalima kutum nuhibul jannata walam ta'malulaha. Hayang suka-sukana Allah mun tapi henteu migawe kana perbuatanana. Yang asup kasugana Allah mah. Tapi henteu ngalakukeun amalan-amalan anu bisa nganterkeun kasugana Allah. Loba jelema ayeuna. Aya ngasup kasugana Allah, salat henteu, infak henteu, sahadat henteu, bahasana keun we ngakaka mah engke ku mama di ojaya teu bisa. Kade, surga mah milik Allah. Lain milik jelema lain. Baik ujang neng sok tenang jeung mama. Nah kamar di odayan bahasa eta ya Allah digahi mindali. Eta nya berbicara tentang anu menang dinu laknatna Allah. Jadi loba jelema anu hayang asup-asupana Allah tetapi henteu mempersiapkeun amalan-amalanna jang kasugana Allah. Jadi eta jalmi-jalmi anu cicing dina laknat Allah anu kagenep nyaeta kultum nahofun naro wa hantum angpusakum biha. Loba anu sieun ku neraka tapi ngalakukeun pagawean-pagawean anu bakal ngasupkeun ka neraka jahanam. Abi mah sieun ku neraka jahanam teh masyaallah sampai ka neraka jahanam upami gambaran dina hadis qudsi mah ketika aya liang ketika aya bolong saageng liang jarum lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi 7 lapis langit 7 lapis bumi bakal hancur kabeh. Ketika aya nu disiksa di ujung timur, nu di ujung barat we bakal maot. Sampai ka bahasana masyaallah dirinya ya Allah tentang neraka jahanam teh. Ai pas isukna salat teh henteu, infak henteu. Emangna boga mama? Ari gambaran. Jadi gambaran dinu cicing anu diulakna talom ongkosieun ka neraka jahanam tapi ngalakukeun pagawean-pagawean anu ngasupkeun ka neraka jahanam. Ta eta teh jalmi-jalmi anu bakal kenging ngalakenapna. Anu katujuh nyaeta kultum innal mauta haqqu walam tastadu idulahu. Jadi meyakini maut teh bakal datang tapi henteu mempersiapkeun pabakalan. Anu mana soal Allah di suatu masalapan wal tangdun nafsu ma qadama sligod. Urang sadayana bakal maut teh kudu mempersiapkeun bakal karena nu namina alam dunya mah adalah sebuah alam fana ieu tahatid dunya mudbira wa ta'atu akhiratu mukbilah. Hiji waktu bakal ditinggalkeun.
Kajian hadis mah malia walidunya mana pidunya illa kau kibinis tadola tata sajotin summarwa watau ka hidup di alam dunia mah laksana siga ngiwan di waktu bakal ditinggalkeun. Pengbebeakan teuing ku alam dunia mah bisieun paeh. Bisieun maut ku alam dunia mah. Karena jalmi-jalmi anu sieun maut terlalu teuing hubud dunya. Alam dunia mah alam sesaat, alam pembekalan madunya maju atuh akhir ada ladang kanggo mempersiapkeun. Oke, orang menghadapi alam anu abadi nyata alam yaumil akhir. Maksimalkeun di alam dunia teh karena gambaran orang mah cicingna di alam dunia mah laksana siga ngiuhan tujuan orang mah nyata surgana Allah karena secara konteks ayat bahwa jalmi mah asalna di surgana Allah. Jadi kedah mulang teh kedah ka surgana pami gambaran ku ayeuna mah magang pami orang teh di alam dunia teh. Ieu mah nya dagaman teh loba gambaran si jalmi teh bakal datang mau teh kulun nafsin da ikotu maut kabeh oge bakal maut tapi nyase we. Waktuna adzan udud, waktuna maghrib udud kan kitu loba jelema anu kitu. Tapi sieun ku maut mah. Eta teh jalmi-jalmi anu kengeng bakal laknatna Allah. Dimana dan tong aka berbicara tentang kanu sanes bisa jadi urang oge sadayana bisa kitu. Oh nya si anu geus maot. Bang urang we bakal maot. Kalem we. Bahasa watang dun nafsu makodamat teh teh teu keuna kanu hatena teh. Soalnya bahwa ketika orang di alam dunia kudu mempersiapkan bekal. Dalamun berbicara tentang gitu mah sadayana mengetahui bahwa alam dunia teh alam sesaat, alam pana. Alam anu hiji waktu bisa ayeuna, bisa isu, bisa pageto bakal ditinggalkeun ku urang sadayana. Tamanya ada gambaran anu kadalapan nyaeta akal tumni mata robakum malam taskuroha ketika orang makan rezeki Allah tapi orang teh teu bersyukur. Luhlah jeung luhlah we gambaran teh. Matak Allah wasbil ni rabbika sagala rupi anu nimpa kanu jelema iman mah kudu husnudon ka Allah Subhanahu wa taala. Baik ketika orang dipasihan musibah, baik ketika orang dipasihan kenikmatan, tak cara jalmi cirina jalmi anu dilaknat ku Allah mah ketika dipasihan nikmat ku Allah teh kita bersyukur we. Ketika dipasihan nikmat keimanan teu dilempengkeun kanu agama anu pitoro. Pagi majaka lidini hanifah mung dikaitkeun kanu agama anu pitoro. Ketika dipasihan nikmat ikhtiariyah, nikmat uangna teu di Jakarta, teu diimpakan, teu disodakohan, ta eta jalmi-jalmi anu henteu bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Ketika boga imah, mung we dipake program Allah teh. Eta mah nya gambaranna mah ke janten jami-jami anu dilaknat ku Allah akal tum nikmata rabbakum malam taskuruha ketika dipasihan nikmat teh berjadi kupu nikmat. Mata di surat 14 Ibrahim ayat 7 ya in sakatum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabillah syadid. Ajab basana jelema anu bersyukur bakal ditambah nikmat, jelema anu teu bersyukur moal teh bakal diekeun nikmat lain bakal tapi bakal ditunikakeun aja. Eta jalmi-jalmi anu beunang laknat Allah nu kacalapan nyata dapan tu mautakum walam tabiru bihim. Urang teh osok nempuh anu mau. Urang teh sok milu anu kuburan mun tapi henteu jadi sebuah ibrah, henteu jadi sebuah pelajaran. Oh mau bahasana kieu mah sigana mah aya di dieu mah moal aya sigana mah. Aya anu maot nembokeun eta mah betah kebalik deui. Udah bilahin medali kan aya nu kitu jelema teh. Jadi ente nyokot sebuah pelajaran we anu paling parah aya nu maot. Enta doa. Misalkan kolot orang maot datang ka makam bapak abi anjing bade nikah doakeun naudzubillah min dzalik. Anu maot mah kudu didoakeun eta doana kade. Silakan bade ka alam barzah mah punten. Silakan bade ieu mah bade naon upami diumum teh? Bade jarak bade mah silakan. Kan kedah diambil dina ibaratna pelajaran bahwa suatu saat urang we bakal cicing di taneuh. Ayeuna urang cicing di luar taneuh, isu pageto. Tidak menutup kemungkinan urang diharapkan. Lain datang ka dinya teh lain minta doa. Lain datang ka dinya teh lain minta barokahna lain. Gambaran jalmi anu tos puput mah teu biasana naon, tinggal nampi amalan. Paling orang anu ngadoakeun. Kan kitu. Tong sampai ke gambaran ayeuna mah upami berbicara tentang hadis Muslim
ida mata nu adama ing koto amalua ila min salasin sodakoting jariah aw ilmin taqobi aw walin solin yadu ulahu sodako murang kali anu punten ilmu anu manfaat murang kali anu soleh murang kali anu soleh we eta ketika aya tapak damal kolotna anu ngebinana maka jadi aw walin solin yadu ulahu kalakuan atau maka doana atau maka kalakuan doana pun bakal masuk kalam kubur kolot. Jadi mau aya tapak damalna mata bahasa lo ku angpusakum walikum. Jadi kalau teh nggak jadikan budak soleh teh aya tapakna, baik dina kesangna, baik dina sagala arupina. Eta bakal jadi awalin solin yadu lahu. Jadi budak anu soleh anu bakal nepi ka kolotna, tapi dina ieu waktos mudah-mudahan urang sadaya ngadoakeun mudah-mudahan kan kitu bahasa anu terjadi di umum mah. Nya. Anu ieu mah ada anu terjadi di umum. Pama dinu hadis au walidin solihin yadu yakin budak anu soleh mah bakal dugi anu jantan sepuhna matak menggambarkan upami ketika orang sepuh atau sepupus berarti lamun orang hayang nyalametkeun ka kolot teh berarti urang teh kudu aya cicing dina rahmatna Allah atanapi jalmi murang kali anu soleh. Tah menjami anu dinolakna Allah di antausna anu tadi loba anu mengenal Allah mun tapi henteu tunai dina hakna untuk menunaikan hakna Allah, untuk menunaikan kewajiban Allah, loba anu salah maca Al-Fatihahna iya kana stain wa iya kana buru loba menta we daripada ibadahna. Anu kadua nyaeta loba jalmi anu maca kitab Allah mun tapi embung ngalakukeun eusina. Anu katilu nyaeta loba anu ngaku musuh jeung iblis mun tapi tuntunan jeung ajakanana itu bahasananya mengikuti. Anu kaopat nyaeta loba anu ngaku loba anu cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi tingkah laku jeung sunahna urang embung milkan ajaran. Anu kalima nyaeta loba anu punten anu hayang asup ka surgana Allah tapi henteu mencoba ngalakuin sebuah amalan anu bisa asup ka surgana Allah. Anu ka genep nyata loba jalmi anu sieun ku neraka jahanam tapi kalakuanana bet ngasupkeun manehna ka neraka jahanam. Anu katujuh nyata loba anu si jelema mengakui bahwa kematian teh bener bakal datang tapi kalem nyantai. Adem ayem. Gambaran anu kadalapan nyata loba jalmi anu tiap detik tiap menit makan rezeki di Allah tapi henteu mensyukurina. Anu kasalapan nyaeta jami loba anu menguburkeun loba jami anu jarah mun tapi henteu ngambil dina pokok pelajaranana. Eta menjami anu cicing dina laknat Allah, jami anu ngaruksangna dina alam dunya. Tah ayeuna gambaran nu janten patawasan. Kumaha atuh tata cara cicing jami anu aya dina rahmatna Allah? Upami rahmatna Allah mah cintana Allah aya, magfirah Allah aya, syafaat Allah aya, sagala rupi. Rahman Rahimna Allah aya dina rahmatna Allah. Jadi bakal aya dua jalmi teh anu cicing dina laknat Allah, cicing dina wadah Allah. Anu kahiji nyaeta rahmat Allah nyaeta cicing dina Islamiyah. Anu kadua nyaeta cicing dina jahiliyah. Upami dina laknat Allah mah nyaeta jami anu tadi di antawisna teh. Iya. Upami jami anu cicing dina rahmatna Allah dina wadahna Allah tos ngalusukeun sebuah wadah di surat 3 Al-Imran ayat 18 nyaeta inna dina innallahi Islam din Islam atanapi dinullah. Salain jalma anu cicing dina din Islam, dina agama Islam, dina dinullah moal aya we rahmatna Allah. Mata bahasa Allah inna dina innallahi Islam. Jelema punten wadah iyalah anu aya rahmatna Allah, wadah iyalah aya dina magfirah atanapi ampunan atapi segala rupina anu ku Allah dipikat cinta. Jadi selain di luar dinullah atanapi din Islam atanapi agama Islam yang bakal aya terjadi dina laknat Allah. Jadi aya rahmatna Allah teh bakal cicing dina din Islam. Atanapi agama Islam. Kan cuman kada dipahami badal Islamu goriban wa saya udu kama bada goriban patubalil gorobai loba anu ngaku Islam tetapi teu paham kanu Islam. Kadina ieu waktos sakedik punya penjelasan. Jadi upami berbicara tentang din Islam, dinullah orang kada paham. Din adalah sebuah asal kata dina dana ya dinan. Sebuah sistem
sebuah aturan, sebuah hukum, sebuah agama, din teh. Jadi upami berbicara tentang din Islam teh dasar ibadah unggulnya. Tapi sadayana aturan, sadayana hukum, sadayana jalan, upami din Islam teh jalan hirup, tatanan, agama, sistem, hukum, din teh. Upami Islam asal kata dina salama yusallimu tasliman, tunduk, taat, patuh, pasrah, eta Islam. Jadi hatina din Islam itu adalah sebuah ketundukan, sebuah ketaatan, sebuah kepasrahan karena aturan Allah. Jadi lamun orang sadayana ngaku umat Islam nyata jalmi anu siap taat, jalmi anu siap tunduk, jalmi anu siap pasrah, jalmi anu siap patuh karena aturan Allah. Lamun orang sadayana ngaku umat Islam. Ngaku umat Islam tapi pada buktina embung tunduk taat karena aturan Allah berarti orang Islam. Karena berbicara tentang din ada sebuah sistem, sebuah aturan. Upami Islam adalah sebuah ketundukan, ketaatan, kepasrahan, kepatuhan. Kalau subhanahu wa ta'ala janten hatina lamun urang ngaku umat anu cicing dina din Islam, anu aya dina rahmatna Allah, anu bakal menang maghfirah, ampunan, ridho, syafaat, berarti orang sadayana kudu siap tunduk, taat, patuh karena aturan Allah. Kita punya ada gambaran para iwan pilih sadayana. Ngan anu berbicara tentang din Islam bakal melingkupi tilu. Anu kahiji bab akidah, anu kadua bab syariah, anu katilu nyaeta bab ayeuna din Islam teh. Lamun urang hayang paham tentang cicing dina rahmatna Allah, supaya aya syafaat pertolongan Allah, supaya menang ampunan Allah, berarti orang teh kudu paham lah kanu din Islam teh. Karena din Islam ada sebuah wadah anu aya dina rahmatna Allah, sebuah wadah anu bakal nganterkeun urang ka surga Allah. Jadi ente bisa din Islam teh teu bisa laisa bi amanikum wala amani alih kita cek abi mah, cek si anu mah teu. Da kana lamun urang ngaku umat Islam, umat cicing anu dinu lo adalah jalmi anu siap tunduk, taat, patuh, pasrah kanu aturan Allah. Jadi meskipun make kopea, meskipun make koko tapi henteu tunduk kanu aturan Allah, berarti lain orang Islam we. Ya manya nu kada diuniakeun, upami berbicara tentang agama Islam, berbicara tentang dinullah bakal meliputi anu kahiji akidah, meliputi syariah, anu katilu nyaeta meliputi akhlak. Lain anu wadah dinu rahmatna Allah wae, wadah dinu anu laknatna Allah wae bakal aya menyingkupi, bakal meliputi akidah, syariat jeung akhlak. Jadi anu cicing dinu laknatna Allah ge bakal aya bab akidah, bab syariat, bab akhlak. Kan cuman akidah jeung syariat jeung akhlakna patojaiyah atanapi embung diatur ku aturan Allah. Di sama dia oge berbicara tentang akidah, berbicara tentang syariat, berbicara tentang akhlak. Aya akidah nate anu tunduk taat patuh kanu aturan Allah, aya oge akidah anu mung diatur ku aturan Allah. Dinu syariatna aya anu siap mengikuti kanu aturan Allah, dinu syariatna oge aya anu mung mengikuti kanu aturan Allah sami. Dinu wadah anu laknatna Allah oge aya anu namina akidah, nyaeta aya nu namina syariat, aya nu namina akhlak. Kang ieu da kudu paham. Tong sampai ka urang di baheula cicing dinu Islam tapi teu paham naon Islam teh. Da karena ayeuna gambaran lamun berbicara tentang ditanya nu namina Islam teh sakupna kecil, salat, puasa, zakat jeung munggah haji, mun paling elit bab wudu, bab taharah paling kitu. Bab tayamum, bayeung teu apal deui nya tayamum lagi, kan kitu lobana mah. Jadi Islam teh asa menyangkut ka dinya we, kecil. Islam teh asa bergolongan, Islam teh asa asa berkelompok, mama Islam teh nyata rahmatan lil alamin, sanggupan lagi nyata alam dunya Islam mah. Kan cuman gambaran punten bisa jadi orang teh al jahlu, bisa jadi minimna ilmu pemahaman Islam teh cuman salat, puasa, ngaji. Cuma sakitu we pemahaman Islam teh.
bab tentang nikah bae jeung patoja iya jeung aturan Allah nama. Tanya ada gambaran termasuk dina ieu waktos gambarkan sakedik bahwa nu namina din Islam atau nabi dunlo anu mana din dana ya dinu dinan sebuah sistem, sebuah aturan, sebuah jalan. Islam adalah sebuah ketundukan kepasaran. Jadi lamun orang ngaku cicing dinu agama Islam, orang sadayana kudu tunduk taat pasrah kanu aturan Allah tapi aturan Islam. Tah upami din Islam dinulo mencangkup bakal kahiji akidah nu kaya dua nyata bab syariah anu katilu nyata bab akhlak. Cuma sholat puasa zakat tunggu tapi aya menjangkau kanu akidah, kanu syariat aja kanu akhlak. Berbicara tentang akidah we kan bakal aya 3. Akidah Islamiyah punten aya 2 akidah Islamiyah sang akidah jahiliyah. Upami akidah jahiliyah nyata jelema musyrik jeung jelema kafir. Tah ieu urang kudu paham teh beusi urang teh ngaku cicing dinu akidah Islam tapi ngalakuin syariatna kanu syariat musik jeung kafir beusi kitu. Ngaku urang teh akidah Islam da tapi akhlakna si kafir aun. Kumaha aing beusi ceuk kitu. Da gambaran insyaallah dina ieu waktos upami ngambil dina hadis Muslim bahwa loba jelema anu ngaku Islam urang teh dibaheula geus ngaku Islam teh da tapi teu paham ku Islamna. Aya nya dina para iwan bidin sadayana. Jadi din Islam atau nabi agama Islam bakal menyangkut bab akidah, bakal menyangkut bab syariat, anu katilu nyata bakal menyangkut bab akhlak. Akidah asal kata dina al-aqdu ada sebuah ikatan. Ikatan jeung sa ikatan urang jeung Allah, ikatan urang jeung Nabi Muhammad, ikatan urang jeung Al-Qur'an. Ikatan teh. Jadi akidah Islamiyah mah lamun urang ngaku berakidah Islam berarti urang teh kudu kaikat jeung Allah, kaikat jeung Nabi Muhammad, kaikat jeung aturan Allah nyata Al-Qur'an. Eta lain akidah Islam di luar eta mah. Jadi maksudna akidah teh ada sebuah al-aqdu, sebuah ikatan. Naon ikatan naon eta teh? Ikatan urang jeung Allah, ikatan urang jeung Nabi Muhammad, ikatan urang jeung kitab suci Al-Qur'an. Tata cara ngikatna kumaha? Tah ieu anu kudu dipahami. Dan teu bisa urang ngaku akidah unggul tapi teu bisa praktekna. Untuk bisa cukup ku niat gua innama amalu bil ada cek niat tapi tetap niatu qasdu sain muqtauna dipilih. Bisa disebut sebuah amalan, sebuah perbuatan ketika niatna diwujudkeun. Kalakuan tapi ku jeung lengkahna. Jadi lamun urang ngaku cicing dina akidah Islam, urang teh kudu kaiket jeung Allah, kaiket jeung Nabi Muhammad, kaiket jeung kitab suci Al-Qur'an. Tata carana tinggal di surat 4 An-Nisa ayat 170 ya ayuhan nasu qad ja'akum rasul bil haqqi min rabbikum. Nabi Muhammad termasuk 124.000 nabi ku Allah dilungsurkeun kanggo nyontokeun bab akidah. Karena berbicara tentang bab akidah di zaman Nabi Adam, zaman Nabi Musa, zaman Nabi sagala rupi sampai ke zaman Nabi Muhammad bab akidah mah sami. Bab syariat nu betan. Jadi upami bab akidah mah di zaman Nabi kapungkur sampai ke Rasul sampai ke ayeuna Nabi Muhammad utami nabi penutup bab akidah nama sami. Eta moal menyekutukan ke Allah Subhanahu wa taala. Bab akidah mah sami. Anu upami bab syariat yang bab akhlak mah da pangabetan. Upami bab syariat upami urang mah salat wajibna 17 rakaat upami zaman Nabi Musa mah 40 kali 50 kan gitunya. Tapi upami berbicara tentang bab akidah mah di zaman Nabi Adam, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Ibrahim, dugi ka zaman Nabi Muhammad, akidahna mah sami sadayana. Moal mempersekutukan ka Allah Subhanahu wa taala. Berbicara tentang contoh, berbicara tentang Nabi Muhammad tos ku Allah tos diutus ka alam sahadat, ka alam dunya kanggo nyontokeun kumaha tata cara urang berakidah. Tinggal di hadis mutafaq kali umitu an aqatilan nasahata yashhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kan eta. Jadi si jalmi teh diiket ku akidah Islam teh siap mempersaksikan kedua kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Siap diiket urang teh moal nyembah iwal ka Allah. Moal nyieun tandingan-tandingan Allah. Jadi ikatan kedua kalimat syahadat tinggal we tata cara nama ka Rasul. Sebuah uswah, sebuah qudwah anu wajib kurang ku diikuti. Tah ieu mah berbicara tentang bab akidah kan cuman orang
ngalakukeun mubayi'ah tanapi musahadah kumaha ketika ma'rifat urang teu apal. Jadi bab akidah mah pertama urang teh kudu ma'rifat heula, ai pami ma'rifat teh kedah mengetahui, memahami. Anu kadua nyaeta lamun urang geus memahami pasti bakal musahadah. Musahadah teh nyaeta bersaksi. Lamun saatos musahadah pasti bakal mubayi'ah janji. Inna sholati wa nusuki wa mayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Moal mungkin ka iket janji eta lamun urang akidahna teu acan paham. Jadi syarat baakidah teh anu pertama nyaeta ma'rifat, anu kadua nyaeta musahadah, anu katilu nyaeta mubayi'ah nyaeta janji, musahadah nyaeta pesaksian, upami ma'rifat mah nyaeta pengetahuan, memahami, keyakinan heula. Syarat urang bisa baakidah teh. Jadi lamun urang dek ngalakukeun akidah tapi lamun teu paham. Bisa jadi inna sawadawabi innallahi sumubukmul ajina la yakun makhluk yang bergerak anu paling hina di hadapan Allah. Jadi sebelum orang tong maka berbicara tentang syariah, rokok haram, jengkol, dosa, tong berbicara tentang kadinya pahami we dina akidah. Karena moal teu wujud sebuah alat lamun teu timu dina syariah, moal kacipta syariah lamun teu timu dina akidah. Jadi sumber dasar nama di bab ibadah mah akidah heula kudu paham. Mata kaya bahasa ma'rifat, mata kaya bahasa musahadah, mata kaya bahasa mubayi'ah. Jadi lamun urang berakidah teh kudu paham heula. Bahwa upami kamu memahami akidah, pertama yakinkeun heula, pahami heula urang teh bahwa sadayana la ilaha illallah la majuda illallah. Bahwa urang sadayana teh hasil tapak damal Allah. Orang bisa diuk, orang bisa nangtung, orang bisa kadieu, orang bisa sagala rupi aktivitas anu kurang dilakukeun tapak damal Allah. Pertama yakinkeun heula kadinya. Karena moal mungkin terbentuk sebuah akidah lamun urang teh yakin kanu la ilaha illallah la maujuda illallah. Tauhidna eueuh. Besi siga penjahat nu baheula nyata pakola ana rabbukumul a'la. Besi siga Firaun aing siga kieu mah kumaha aing we. Besi siga kitu. Jadi anu pertama ditanamkeun, yakinkeun, pahami la ilaha illallah la maujuda illallah, bahwa orang sagala rupi aktivitas orang mampu jangan ngalakuin sagala rupi teh tapak damal Allah. Gambaran nama ayat nama la haula wala quwata illa billah. Urang daya teu upaya angin ku Allah, urang mah diusikeun ku Allah, dilempangkeun ku Allah urang. Termasuk dina ieu tempat urang bisa datang Allah ngijina. Bisa jadi ketika orang hayang niat gede, tapi ketika Allah teu ngijina mah kan aya we alasan teh. Aya kepentingan, kan kitu bahasana mah. Termasuk di nu kajian ieu, masyaallah ieu teh dalam rangka tolabul ini sudah sebuah kewajiban. Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat, menuntut ilmu adalah sebuah kewajiban yang jelema anu iman. Aduh ieu teh. Anu kadua nyata ketika orang meyakini, memahami bahwa orang sadaya sagala rupina tapak damal Allah, orang dirupkeun, orang dituangkeun, orang sagala rupi aktivitas tujuan Allah teh aya sanes nyata la ilaha illallah la mabuda illallah. Tujuan Allah mah ngusikeun sampai ngahirupkeun bisa sagala rupina tujuan Allah nyiptakeun orang sadayana kanggo nyembah ka Allah tapi dinu olahraga taat ka Allah subhanahu wa taala. Jadi orang nanti tapak damal Allah orang bisa dikiekeun teh tujuan Allah mah cuma hiji, supaya orang taat ka Allah subhanahu wa taala, supaya orang teh nyembah ka Allah subhanahu wa taala. Upami dina ayat nama wa ma walatul jinna wal insa illa liya'budun. Eta pahamkeun heula. Jadi urang teh diciptakeun, diusikeun, dimalikeun tujuan Allah mah cuma hiji, supaya orang teh lama budak ilawan dina olahraga nyembah atanapi taat ka Allah subhanahu wa taala. Lamun urang teh yakin kadinya moal kabentuk sebuah akidah Islam. Di olahraga ketika orang usik mali bisa lempang, bisa sagala rupi aktivitas di olahraga taat kalau subhanahu wa taala la ilaha illallah la matluba illallah. Ku atas dasar perintah jeung larangan Allah. Eta da pembentukan akidah teh da supaya urang teh da terbentuk akidah kudu paham heula. Urang diusik dimalikeun kana tapak damal Allah teh sadayana ieu teh hasil Allah ya teh. Orang bisa kumaha teh hasil Allah, tujuan Allah nyata kanggo lama budak ilallah kanggo nyembah ka Allah supaya orang taat ka Allah.
Dina katatana kudu atas dasar instruksi Allah tapi upami ayat nama inna fi hada laba lagu liqaumin abidin ketika nyembah teh kudu sesuai jeung perintah Allah tapi jeung larangan Allah. Karena moal disebut nyembah ka Allah ketika patojaiyah jeung perintah Allah. Sagala rupi ketika orang diusikeun, dimalikeun tujuanna kanggo nyembah ka Allah dina laraga tata cara nyembah ka Allah atas instruksi Allah tujuanna nya eta la ilaha illallah la maksuda illallah supaya orang sadar kayaknya ridona Allah. Nah, paham kan kadinya ketika orang paham maka siap orang bakal berakidah Islam. Namun orang teu paham hirup asal sorangan di nyembah kumaha aing kumaha urang da siga Firaun faqala ana rabbuka ala. Tah eta mah moal terbentuk sebuah akidah Islam teh. Anu bakal terbentuk mah nyata akidah jahiliyah. Eta mah nya nu kada dipahami. Jadi pembentukan dinu akidah teh nyata ketika orang siap berakidah nu kayi pertama kudu ma'rifat, kudu memahami, kudu mengetahui, kudu mengemui bahwa sagala rupi orang sagala rupina dina tindak tanduk dia orang diciptakeun sagala rupi aktivitas eta mah atas dasar atanapi naon teh tapak damal Allah. Urang teh bisa kieu teh ku dakukan Allah. Tujuanna supaya lama budak ilau supaya nyembah ka Allah dina larangan taat ka Allah Subhanahu wa taala. Kataatan ka Allah kudu berdasarkan atas perintah jeung larangan Allah. Supaya naon supaya la maksuda ilau supaya urang sadaya teh ngaridona Allah Subhanahu wa taala. Ai tata cara berakidah kan tos aja contoh Rasul. Kumaha tata carana berakidah orang Islamiah teh. Termasuk di surah Sapan atau ayat 20 mah anu pertama nu dibentuk teh kan akidah. Saleh syariah heula. Umitu an aqot ilana sahata ya sadu alla ilaha wa sadu anna Muhammad rasul ketika orang tos memahami Allah teh saha. Ketika orang tos memahami Nabi Muhammad teh saha, ketika orang tos memahami kitab suci Al-Qur'an teh saha, siap anu kadua nyata musyahadah. Berjanji bersakti bahwa tiada ilah selain Allah. Moal nyembah kanu selain Allah, moal nyieun tandingan-tandingan ka Allah. Jadi Allah anu maha tinggi, Allah anu maha besar. Allah anu ngatur anu nyiptakeun, Allah anu masih sagala rupina atau Allah anu ngatur alam dunya. Katos musyahadah, maka bakal aya mubai'ah, janji. Sagala rupi aktivitas orang tujuanna minallah, Allah tan ilah. Salati wa nusuki wa mayai mamati lillahi rabbil alamin. Sagala rupi aktivitas orang 24 jam usik malik kudu berdasarkan minallah Allah tan. Atas dasar Allah, tata cara Allah kembali tujuanna kana akidah Islam. Karena berbicara tentang akidah bakal terbentuk sebuah syariah. Syariah itu bakal meliputi opat. Anu pertama nyata ibadah, anu kedua nyata muamalah, munakahat, anu katilu muamalah, anu kaopat jinayah jeung kiadah. Ketika akidah Islam, ibadahna bakal siga Islam. Munakahatna nikahna bakal siga Islam. Muamalahna jual belina kudu siga Islam. Kiadah jeung jinayahna kudu bakal siga Islam. Jadi akidah mah ada sebuah sumber pembentukan sebuah syariah jeung akhlak. Namun mungkin cicing di akidah jahiliyah ibadahna bakal Islam anu sesuai tuntunan Rasul, muamalah bakal siga Islam munakan mau siga Islam mau mungkin atau suatu ketetapan eta mah. Jadi bakal kabentuk sebuah akhlak nu timbulna dinu syariah, bakal terbentuk sebuah syariah lamun timbulna diwujudkeun dina sebuah akidah. Lamun urang geus ngaku ka Allah, geus mengimani, geus memahami, geus kaiket ku Allah, geus kaiket ka Rasul, geus kaiket ka kitab suci Al-Qur'an, maka syariah dina bab ibadahna, dina bab munakahatna, dina bab muamalah jinayah sang kiadana bakal kabentuk sebuah akidah Islam. Ibadahna kan tong dicontohkeun ku Rasul, baik ibadah mahdo, baik ibadah goyo mah. Dina munakahatna, dina pernikahanna, dina muamalahna, dina jinayah tanapi kiadah. Pembentukan Rasul anu atas instruksi Allah pertama kan anu dibentuk sasia thayyibah di pribadi nanti ada di pribadi kudu alus. Karena mau mungkin kabangun sebuah pernikahan anu bagus, mau kabangun suatu masyarakat anu bagus, mau kabangun suatu negara anu bagus ketika timbul dina individu anu sae. Mungkin Asalama innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lamun urang dikaubah suatu kaum, ubah heula di pribadi heula.
Orang teh negara teh hayang aman, hayang tentram, hayang nyaman, tapi kelakuan pribadi nak tebalannya mau kabu, mau kacita, sebuah negara aman. Maka anu pembentukan poros semua adalah sebuah sasya toibah individu nah geula dicetak. Akidah Islam, syariat dicetak ku syariat Islam, akhlak dicetak ku akhlak Islam. Akhlakul karimah. Tadi pribadi saya maka bakal berdampak kanu musyawarah toibah. Keluarga anu sakinah mawadah warohmah. Ketika rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah bakal berdampak ka masyarakat. Ka Korea toibah. Ketika masyarakat anu bagus, maka masyarakat anu saya juga suka aja anu saya nya bakal ngabentuk ka negara Indonesia anu saya kan gitu. Mudah-mudahan dina ieu waktos berbicara tentang syariat bakal meliputi anu kahiji ibadah, anu kahiji anu kadua nyata munakat, anu katilu nyata muamalah, anu kaopat nyata jinayah tanah ketiga. Ya ada upami berbicara tentang akhlak mah nyata pasti akhlak bakal terwujud ketika syariatna bener. Lamun orang hayang akhlak alus, berarti syariatna kudu bener. Contoh dina bab salat urang. Lamun secara konteks ketentuan jami anu salat mah pasti tanha anu pasta iwal. Jadi pembentukan akhlak mah tempo itu syariatna. Tapi eta we dasarnya anu dibangun ku akidah. Nah, gambaran Kang Deni nah loba anu salat tapi loba anu musyrik, loba anu salat tapi loba anu zina, berarti henteu timbul dina akidah Islam. Teu waweuh jeung Allahna. Loba jelema anu sok salat tapi sok zina, loba anu sok salat tapi sok loba anu sok salat tapi sok musik, berarti akidahna can dibangun. Karena gambaran syariah mah bakal berdampak anu babana. Syariah nyata ya ayyuhalladzina amanu wa aqimis shalah. Akidahna nyata jelema iman, anu iman ka Allah, iman ka Rasul jeung iman ka kitab suci Al-Qur'an. Ku Allah nu kaduana nyata bab syariahna kudu mendirikan salat. Bab akhlakna nyata tanha anil fahsai wal bakal mencegah kanu kemungkaran, bakal ngajak kanu kasayangan kitu hakikatna. Jadi lamun aya jalmi anu sok salat tapi akhlakna teu balik mun berarti eta teh akidahna can kabentuk. Akidah Islamiana can aya. Eta menyen kada diuniakeun da kana berbicara tentang din Islam, berbicara tentang akidah, syariat, akhlak, ku ayeuna mah anu terkenal, anu teu wawuheun. Bisa jadi lamun gambaran di surat 30 ayat 4 teh anu ngarusak alam dunia teh bisa jadi orang pribadi, bisa jadi keluarga orang pribadi. Maka mun urang kada paham. Da kada paham, mudah-mudahan ku dongkapna dina ieu tempat Allah ngalungsurkeun rezeki paham. Nah, karena gambaran ketika orang teu paham kanu din Islam, agama Islam teh naon, teu pawuh berarti urang teh kena bakal bisa curiga mah bakal timbul loba anu jelema anu ngewa kanu Islam tapi nempo KTP-na orang Islam. Jadi urang teh kudu wawuh kanu Islam. Supaya teu ngewa kanu Islam. Supaya aya dina rahmatna Allah. Da bisa jadi ketika jalmi anu teu wawuh kanu Islam, engkena bakal ngewa, da bakal curiga. Lamun geus curiga mah engkena teh bakal ngewa. Ayeuna mah loba pangajian ketika ngewana teh orang Islam. Loba tinggal kitu berarti jalmi-jalmi anu teu wawuh kanu Islam. Maka upami bahasana mah anu tadi upami bahasa dina jalmi anu dilaknat mah qara'tum kitaballahi walam ta'malu biha. Loba anu macakan apaan tapi teu paham kana isina. Di baheula wa ma walatul jinna wal insa illa liya'budun. Naon atuh bab ibadah dina eta ayat teh. Nah, karena berbicara tentang bab ibadah kan asal titisan ku ayeuna. Mun urang teh asa masa istagna ku amalan ku salat, puasa, zakat, ngaji. Cuma sakitu we bab ibadah teh. Tadi mun kajian orang teh wajibna orang teh nuntut aya. Ketika aya ilmu mah bakal ngeunah la yadu man wala malaman wala bakal lambang istiqomah. Pemigambaran ketika orang siap mengikuti dina rahmatna Allah, lam yati rajulun bima jita bila udia loba fitnah loba ciga kumaha bakal lurus we ketika orang paham ilmu nama. Beda jeung anu paham anu ketika jami al jahlu. Lemah punten ku kana minimna ilmu. Lamun ketika orang alja lu pasti kanu adopul iman bakal iman ge bakal lemah.
lamun lemah iman ya upami lemah mun pasti bakal aya panyakitan gambaran nama hasil tanaju aso itu ketika jalu pasti bakal kanu iman teh bakal lemah lamun geus lemah aya nu ngana lemah mah bakal daya kanu panyakit lamun geus aya panyakitan aso itu mah bakal tetap kajian kaum iman mah tata carana orang kudu kuat kanu keimanan berarti orang kudu siap jeung ilmu. Pahami ku ayeuna ilmu usul, pahami ku ayeuna ilmu furuq, pahami ku ayeuna ilmu muqaddamah, pahami ku ayeuna ilmu mutamimah mumpung sadayana wahaya takaqobla mautika mumpung urang sadayana dipasihannya. Sakitu panginten anu tiasa didugikeun mudah-mudahan Allah ngalungsulkeun deui paham, mudah-mudahan Allah masihan waktu samoga urang sadayana ngempel dina ieu suatu majelis. Amin. Anu tujuanna urang sadayana bahwa daya sanes urang ngempelna dina ieu tempat dina raraga ngahambakeun deui ka Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Ustaz ini terus menyampaikan materi yang berguna bermanfaat bagi orang sadayana pangitan. Jelas pengertiannya tadi nu ditarakeun nu disampaikan ku Kang Ustaz ini. Ya maka muhasabah diri bisa jadi orang tengahkan Islam tapi bisa jadi ya lingkungan orang hancur teh bisa jadi ku pribadi orang sorangan ya hancur teh. Bisa jadi ya anu saha poin ieu teh aya nempel di urang. Karena ieu janten suatu muhasabah kanggo orang sadayana nu saha poin ieu ya anu menyebabkeun naha wilayah urang teh ciga anu ieu tapi nu namina bencana teh terus menerus itunya di pasihan alodo bocah di pasihan hujan banjir naon teh tah ieu aya naon je tadi dijawab ku Kang Ustaz ini saha banjir pantanya penyebabna teh salah satu nu paling hijina nyata urang teh aya dina posisi atau nape aya dina wadah laknana Allah Subhanahu wa taala naudzubillah min dzalik ku pangitan ku hadirna di tempat pangitan jangan paham dari muhasabah pangitannya menjadi suatu tugas bang orang sadayana pangitan nya sok urang pahamkeun sadayana jalmi kana parentahna kana larangan Allah Subhanahu wa taala sok urang bentuk sadayana pangitan urang pahamkeun tentang naon anu dicontohkeun ku Rasul naon namina sasih thayyibah eta karena sasih thayyibah eta anu bakal ngepek kanu keluarga anu bakal ngepek kanu lingkungan nu tungtungna ujungna pangkeun bakal ngepek ka kanu negara kana wilayah eta pangkeun mudah-mudahan pangkeun nu tadi diutarakeun ku Kang Ustaz Deni urang sadaya paham mudah-mudahan pangkeun